anjeuna belaan poho kana segala rupa, melaan hidup ngaluarkeun hidup sangka hidup aya dina kasalamatan. Nya kitu di Bapa hidup tang-tang ting-ting guling gasahan. Ngangkat panangan ngadoakeun ka Gusti, Gusti salametkeun anak istri abdi ya Allah. Salametkeun putri abdi, salametkeun anak abdi Gusti. Salametkeun bojo abdi. Ngajerit melang ka hidup. Sieun hidup kumaha onam, sieun pamajikan kumaha onam. Sabab kacinta kanyaah kanu jadi pamajikan jeung anak. Geulis kanyaah tinu jadi indung hidup Ibu Khadijah. Mikanya mika cinta hidup dina seumur hidup. Mika dadah mikanya dina seumur hidupna poho ka era, poho ka capek, poho rasa lapar, kusababnya anak ka diri hidup. Melangna ka hidup sehingga mepohokeun segala rupana ke dirina. Malahan mepohokeun kana nyawana, mantena ridho dicabut nyawa kusabab salametna hidup. Tapi alhamdulillah Allah maparinkeun yuswa panjang sehingga hidup ayeuna bisa disaksian kudu jadi indung Bapa hidup dina ayeuna arek nambah kana bahtera rumah tangga. Hiji hidup kudu ingat kana wantikeun kana jadi kanyaan jadi indung Bapa hidup. Ulah mopohokeun kana pengorbanan jadi indung Bapa hidup. Ulah mopohokeun kusabab hidup kewajiban mulang tarima anu jadi kol. Ieu tingali hareupeun hidup saha Bapa anu geus berkorban keur hidup. Disuksuk tidungdung melaan hidup. Gubrak hidup ke alam dunia tina tanggal 12 bulan 12 tahun 2000 ngagubrak hidup ke alam dunia digabruk jadi Bapa hidup di raunu di pangku ribut di adanan di komatan sabab melang sieun hidup narima ku soal anu lain lafaz anu lain salianti Allahu Akbar. Eta hiji amanat keur hidup yang hidup ulah mepohokeun kana waktu yang hiji anu kudu hidup dipikir Allahu Akbar. Tika hidup ngalepaskeun nyawa ge hanya eta lapan nu hidup kudu diingatkeun. Lapan Allahu Akbar aya dina salat anu 5 waktu. Jadi hidup ingat saumur hidup salilahna ulah mepohokeun kana salat anu 5 waktu pigawe salih sehingga hidup rek kergering arek eger sacager pugudeui kergering ge hidup kudu salat anu 5 waktu. Eta amanat terjadi Bapa hidup anu diharapkeun keur jadi Bapa hidup anak anu soleh, putri anu solehah anu bisa ngangkat harkat derajat jadi indung Bapa tika yaumil akhir. Eta anu diharapkeun keur jadi indung Bapa hidup. Pek ena muntang kana jadi Bapa hidup, mamah muntang kana cangkeng nu jadi bab nu jadi salaki, hidup kana tak nu jadi Bapa. Sok urang salawatan Bu sasanangan. Bismillahirrahmanirrahim. Oh ya tinggali Bapa anu jadi pelita keur hidup geulis. Bapa anu bakal jadi pelita keur hirup hidup nunjukkeun jalan kasalamatan keur hidup. Tetep ramah hidup. Bapa dina dinten enjing Bapa arek ngalepaskeun putri Bapa. Nah Bapa ridho. Ridho pisan. Memeh ngalepaskeun tanggung jawab Bapa dina poe ieu. Tanggung jawab Bapa dilepas dina terakhir dina poe ieu kana jadi putri Bapa. Tanggung jawab dina pundak Bapa bakal lepas pindah istri mimiti isukan kana jadi salakina. Pek ke Bapa angkatkeun dua pandangan Bapa. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, ampunilah doa di ikhlas Gusti lepaskeun Gusti dina lepaskeun Gusti dikeun laksanakeun ibadah dina rumah tangga. Ya Allah, mugi Gusti ngajanten ke pamugat anu dipilih ku putri abdi sing janten pamagat anu soleh anu selalu bertanggung jawab ka putri abdi lahir batin. Ya Allah, jantenkeun pamagat anu mika cinta ku putri abdi di masa umur hidupna saling pikadedah
saratikannya dina seumur hidup. Ya Allah, barokahkeun rezeki nak Gusti. Ya Allah, barokahkeun kahirupanana pendakeun jeung kabahagiaan dohir batin sieu kapanggih di rezekina di dunia sarta tiasa ngabangun rumah tangga kalayan di Allah subhanahu wa ta'ala. Amin. Iya buah hati Bapak, sok ku Bapak. Lo sawangku hati, keluarkeun tina hati anu pangjero-jerona, doakeun ku Bapak. Lepaskeun, sok kuprakeun ku Bapak. Lepasna pangais dina poe ieu, nandakeun hiji tanda keur hidup geulis. Yang hidup kudu bisa lempang ku sorangan, yang hidup kudu bisa mawa diri ku sorangan. Ulangan tergantung wae kana jadi indung Bapak hidup, ulangan menta wae kana jadi indung Bapak hidup. Geus waktuna hidup mulang tarima kana jadi indung Bapak. Kaharep jaga dina karo hayrupan rumah tangga hidup dina gede milik, dina melek gede milik rezeki ulah bopohkeun indung Bapak anu mikanya mika dedeg ka hidup. Nya bagus sok Bapak calik supaya dia hidup calik dia. Kehidupan rumah tangga ku hidup tengah-tengah yang tengah-tengah saya mama tong pajing-jing jeung si Bapak tengah-tengah calik nasi rapet foto teh jeung Bapak tah kitu itu panganten deui we mah Pak tong kasedih teh ya mahnya rada heureuy saali sok bager tetep indung Bapak hidup ku hidup tetep nu antep lah teu poho simpen dina memori hidup wajah rupi nu jadi indung Bapak hidup anu geus berkorban ke hidup dina saumur hirupna geus rela ngorbankeun nyawana keur hidup pek ku hidup tetep. Ya Allah, doakeun dina mana hidup panjangkeun yuswana Ibu Rama abdi ya Allah, panjangkeun yuswana Ibu Rama abdi ya Allah, panjangkeun yuswana Ibu Rama abdi ya Rahman pek pentalidona heula ti hidup. Mamah nutus ngandung neng pan bulan-bulan, mamah nutus ngalihkeun neng retang tos mulai ka bina-bina. Nyari enak tadi. Hatur nuhun nya mah. Bapak nutus mapi ngajari ngabelaan neng. Siang ini tadina teh biasa janten biasa. Tadina teh ngatos janten ngatos. Ituning sadaya jasa Bapak sareng mama sapunten neng dan jasa mawas ku basa sumawana ku harta sapunten nya Pak Kadeuh Bapak kadeuh Mama Bapak ridho bager Bapak ikhlas cukup pambagi Ina dinten anjing Jung bager Ral bager Ral bager Geura udah kebagjaan Ina bahtera Ina bahtera rumah tangga
udah keriduan Allah udah keridhaan Allah dina bahtera rumah di tangga rumah tangga tangga hidup tangga ku hidup ku hidup tumut kasalaki tumut kasalaki ku hidup ku hidup tumut tumut kala sadayana karena sadayana parentah parentah menjadi salah menjadi salah ayeuna hidup ayeuna hidup tumut ka bapa tumut ka bapa jeung ka mama nangka sok ka mama timimiti isukan ini diisukan hidup kudu tumut hidup kudu tumut kanu jadi salah kami jadi salah bapa mi HP bapa mi hapus harga diri bapa kami jangan diri bapa bawa ku hidup bahwa aku hidup jaga ku hidup jaga aku hidup ulah nyerakeun ulah nyerah menjadi bapa menjadi bersepuh doa bapa doa bapa iringi kiri ka hidup yang hidup sing selamat dunia sareng akhirat. istighfar sayang istighfar bagus istighfar bagus astagfirullah astagfirullahaladzim ingat bagus ku hidup sok istighfaran nusa barangkali hidup ngalawan kan jadi iman ingatkan ku hidup pelang dina hati